Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa patepang dangu deui tiasa sesarengan deui suksana semung dicoban terang langkungan channel Lodok Salto. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun dihanca dongin katunda dina dinten kamari jejerna sang preman dina dinten ayeuna teh bagian anu ka-27 nanya. Mudah-mudahan kayaknya ia cerita dongeng sunate singa jantankeun panglipur kalbu panggebrahmana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayatna disukulakna disiklukna anu sami-sami mikat cinta termika resep kana seni budaya Sunda etang-etang memulai seni urang seni tradisional Sunda. Mitra supaya kolong tingkana waktu semangat urang dilajengkeun wae dongeng sunate wilujeng dangukeun wilujeng manco dina hapena sewang-sewangan prung. Ira, Kah, Ari Ira tos gaduh papacangan. papacangan? Mhm. Atos? Oh, Emang naon? aman awi teu acan. Ka urang mana? Ka urang dieu. Oh, ka urang dieu. Emang naon kitu? Cek Ira harita bari neuteup. Hatena nu deg-degan. Manawi teu acan tadi nama. Akang hoyong langkung caket sareng Ira. Boge atos. Hapunten. Osok ka dieu. Sok na mego ti dieu dah. Oh, name ti dieu pisan. Hanya akalnya. Kado nomor WA. Nomor WA. Kanggo naon? Ya. Ya, kanggo teleponan atuh. Kira kan SMA di Liliang kan? Janten akang kat sok ameng serencangan di Liliang saat terang akang. Oke. Nelpon ka Ira. Gaduh. Aya. Wih, sudah akang kemana naon. Iya mah kanggo ieu we hungkul supados nya urang tiasa silaturahmi. Emang Kang Abul teh can gaduh ka Bogor kitu? Pugun nuju milarian. Pek teh pepenak sareng Ira. Ananya akal. Cida pisan nanya akal teh. Ira pantos kena sanes. Mendingan nyelu teh di dieu teh. Ira harita imut teh geudeung. Budak SMA anu keur mujihna mekar. Kabogoh si Mud. Tetela. Nyambung ari ngobrol jeung nu dewasa mah. Beda teh nyambung so teh jeung si Mud atuh da. Si Mud anu can apal pengalaman itu jeung ieu na. Jeung nu dewasa mah tetela geuningan nyambung ngobrol teh. Sedengkeun si Mud sageus ngobrol harita manehanana ngrekul di hareup dina kokorsian korsi anu geus bolong barolong seperti biasa we nu geus urut keluarkeun we kitu. Saterus ta si Mud nyabak carana
training masih kena dipakai. Astagfirullahaladzim. Duh. Anjir. Iya geningan. Aya kunci di dia lah. Kumaha motor namun diasupkeun ka jero meureunna kuncinan ku aing ieu. Aduh. Aing kudu nganterkeun kunci deui. Ih, aing mah cek si Emud harita nu reuwaseun. Sok sieun we meureunan Ira teh neneangan kunci. Ai kuncina aya dina saku da tadi teh pas turun langsung we manehna ngasupkeun kunci kana saku nu saterusna init. Da kitu keheul teh ya ka Ira. Teu inget kunci tadi dibawa ku manehanana. Untung Ira teh can nyebak-nyebak motor teh tadi masih kene parkir we di hareup. Mud harita nu gagancangan leumpang nuju ka imah Ira. Ira nanti Mud harita tungkul we sanggeus nepi kana jalan, yang maksudna jalan raya. Barang cengkat di hareupeun imahna Mud atau nepi di hareupeun imahna Ira. Kepeg Mud sapada harita langsung reuwas lantaran tetela Ira keur ngobrol paduduaan dina kursi jeung hiji lalaki nu tadi papanggih anu ngaranna Abdul. Mud anu nangtung mancuh dina tangtunganana hatena panas nakaranan. Aduh si Ira. Kakarage jeung aing bobogohan sapoe dua poe. Tega si Ira ka aing. Ketang da si Ira mah dewasa uing mah henteu ah. Beureun eraeun sugan mah ah bae ah. Cek Mud anu pasrah lantaran manehanana sanajan bogoh oge ka Ira. Memang bogoh Mud teh geulis Ira teh. Ngan sanajan bogohna oge bogoh monyet meureunan. Can sawawa keur Mud mah. Ngan resep-resep hungkul. Ari ningali kenyataan kewas kitu tetep we Mud oge ketang panas da hate mah da jelema Mud oge lain monyet atuh. Mud harita deg-degan hatena. Piamakeun, piamaraheun. Tapi sakuat tanaga Mud harita nyimpen amarahna dina hatena. Mud anu leumpang harita langsung katingali ku Ira. Mud, Cek Ira ngagaroan harita bari cengkat, ngagurubug lantaran reuwas ningali Mud anu keur leumpang bari neuteub. Ira rek nganterkeun kunci poho hampurara. Mud ka mana deui? Ieu nganterkeun kunci hungkul. Sok we bisi ngaganggu. Cek Mud harita kunci harita disimpan dina meja itu di kana leungeun dampaleungeunkeun Ira ieu. Mud, Naon cek Mud harita nu geus mundur. ka mana deui? Nyarek balik atuh geus peuting da. Nya hampura nyebutnya eta nyaranya tadi kunci ka bawah. Urang isukan rek ka Tasik rek ka Bandung Mud eta ra. Cek Ira cek Mud harita. Rek ka Bandung? Ira nu ngunag. Sedengkeun Abdul malohok weh. Cek pikir Abdul eta teh dapat mabuat dulurna meureunan kitu da tadi oge ngakukeunana dulurna. Mud rek ka Bandung. Rek ka Bandung urang mah. Cek Mud harita ngomongna semut teu kadenge. Mud, ampur Ira Mud da tengah ada lain kayang Ira manehna datang. Nah kudu minta dihampura ka urang bae weh. Meujeun ada jeung Ira mah daripada jeung uing budak leutik uing mah. Maneh ge Ira pasti meureunan ra. Cek Mud harita. Mud, nu ngomong gitu sih. Cek Ira harita anu kapaksa cipanona dirinya merubut. Abdul molohok kitu nya naon anu diomongkeun ku Ira jeung Mud sabab aya di jalan. Regot harita Mud nginum ti kopina anu tadi menang nyieun Ira. Lepus udud ngaraguan Ira anu di jalan da nyaho eta teh dulurna. Nya geus atura uing hampurannya. Mud, ngomong gitu ih. Nah kitu kunaon kitu? Ngijik ninggalkeun Ira ka Bandung keul ka Ira. Tuh inget keul ka saha. Ngan uing da hampura we uing oge atuh da ra. Uing mah tuh
jauh kene karena dewasa. Jadi wing oge berenang ngarumasakeun budak leutik atuh dara urang mah kakala kelas 3 dini. Ira mah geus kelas 3 SMA, urang mah SMP. Nya cocok we jeung itu nu pemuda nu tadi mah. Yang geus aturannya hampurannya urang arek ka Tasik ka Bandung isukan. Bisi teu papanggih deui ada jalma mah teh nyaho teu obat ting wing cilaka di jalan lain ari hayang mamit-amit. Mun menisok naon teh. Cek Ira hari tanggal yang anu karasa seueul na karana dina angeunna. Mud arek init ka Tasik atar ka Bandung. Mud hari tanu mundur lalaunan piraku ting Ira kudu nyusul ka Mud. Mun Yang geus nyaranya assalamualaikum. mun Waalaikumsalam mun teh. Ira hari tanu ngahing-hing ceurik. Nusa terusna nagog di sisi jalan. Abdul hari tanu ningali Ira anu ceurik aneheun. Nusa terusna Abdul cengkat. Ira kunaon? Teu kunaon. Cek Ira harita nu langsung cengkat bari ngusapan Cipanon. Eta kan wargina Ira. Teu kunaon da. Keur kesel hungkul. Cek Ira teh. Nu saterusna Ira harita ka jero imah. Sedangkan Abdul diuk di dina kursi. Indungna nu ngarasa aneheun ningali Ira nu dareuda. Henteu aya keur ceurik mah. Ngan katingali we anu sedih jeung henteu meureun indungna teh. Ira kunaon? Teu kunaon mah. Ya kapirpeunan di jalan bieu. Atuh. Sok nanaon teh. Baru make cai itu si banget tuh. Cek indungna harita nu saterusna keluar. Kunaon Ira teh? Katuh da name teh aya pamegat anu jangkung nu kasep geuningan. Oh, Mud. Eta wargi. Cek eta naon teh ngaranna teh? Cek si Abdul. Nya, eta teh dulur masih kana nyabaraya we gitu. Babaturan Ira ti leutik sih. Oh, cek Abdul harita percayaeun kana omongan Ira. Dah inuna oge piraku teh kudu nyebutkeun batur menyebutkeun dulur we ka hiji moes akrab ongko jeung Mud teh. Kadua-duana oge da. Naon urusanana kitu da teh nyahoon inuna mah kabogohna Ira Mud teh. Ira harita anu geus balik deui lantaran heueuh da ninggalkeun kajenting kumaha ge tamu meureunan. Boga tata krama meureun ari Ira oge ninggalkeun jelema mah. Ngan untungna Abdul ningali jam anu geus rada peuting. Abdul oge da memang jauh balikna sok keueung meureunnan. Bu. Duh geuningan tos wengi ieu teh. Anu mah oge tabu jam 7:30. Mun ka ditu nabi keueung aduh. Oh nyanya. Mata kadi pami ameng kadi mah atuh siang atuh ulah wengi kieu. Dan nya atuh kadi tuna keueung atuh ari waya kieu mah. Mun da tadi ti tongoh buka abdi teh. Terus aram mah. Emang kali nya sareng rencangan gitu. Mohon ti tapi da tos arwih ti payun tadi teh. Abdi tadi teh aya kene hiji deui rencangan di luhur teh di bumi ieu nya rencangan tadi teh di warung. Oh gitu. Nyata jadi kitu nya akang ira ka di dinya ra. Cek Ira ku tiba kitu we. Rada teu fokus lantaran inget ka Mud anu isukan rek init ka Bandung. Para mitra kaum dangu sadayana. Kakocapkeun Mud
anu ningalkeun ira anu keur ceurik harita. Mudeng hatena ngagenok sadepeureut dina jantungna. Mun aya silet jigana dipetol dibelek tadadan. Aram jadah cara laki teh duh anjir. Aing lamun teu inget. Aing diketok teh sirahna. Ceuk mud harita bari leumpang ku kulunuan. Mud anu leumpang gagancangan harita nyimpang heula ka warung rek meuli rokok. Cek Celin cek mud harita. Iya mud kadaguan mud keur dicai Cek Celin harita. Mud harita nangtung we dina hareupeun lawang lantaran teu asup da memang manehna mung ari asup eueuh jelmaan mah sok disangka bangsa bisa disangka bangsa teh ku mud teh. Warung teh harita da beueuhan eueuh anu nungguan salakina memang keur ka Bogor da digawe di Bogor cenah. Tekung sirila Celin harita anu kakarak balik dicai nu teu make anu kungkul. beli naon mud Meuli rokok ceuk. sok nyokot sorangan rek disalin heula. Ceuk Celin harita. Angkewe sok we heula sok ceu disalin. Cek mun bari gek diuk harita dina kursi hareupeun warung. Celin harita kasa ka jero nu saterusna disalin. Tekung sirila Celin geus datang deui harita anu geus make baju dasterna harita. Lai peuting masuk make baju daster paragi sare. Sabari hiji mud? Setengah we ceu. Enates di mana geuningan? Tos dihareup gaya perlu di Mang Tatang. Oh. Budak Mang Tatang mending geulisnya kakaran nyaho ceu mah geuningan. Cek Celin. Ira apa panggil kitu ceu? Basa poe naon nya badena balik sakola. Eueuh arek ini rek nyamak cenah rek balanya. Oh sih itunya sih lumayan sih cek. Kumaneh tuh mun bobogohan kumaneh. Atuh da geus gede ceu itu mah geus dewasa mah nya lucu teh. Yakeun bae tuh, geus dewasa oge da aing musum. Cek Celin harita bari neuteup kana beungetan mud anu kasep. Gek Celin harita diuk. Rek batur lucu teh. Cuma we ngari suka rek ini tuh bisa kaburangan. Emang rek mana gitu mud? Rek ka Bandung pukul titaku si teteh ka ditu ka Bandung. Ku anu pas eta ka ditu ya. Nya. Oh, nahan gawe tapa pinah sekolah. Nyandu ka titah ka ditu cenah aya obrolin penting nya wing teh isukan rek ini teh ka ditu. Kade mana teu balik ti ka Bandung. Emang naon gitu cuman teu balik deui. Cek si mud harita. Nya, ti taheun lucu. Bisa rek mangul. Cek Celin bari mabuk kadere kana tak-tak mud. Nya geus we ngarek balik heula ceu. Atuh kade atuh hati-hati di rek mah ieu teh mere sabolo mere rokok sabungkus tah. Yang di jalan sukannya. Cek si Ece harita memang bager Celin maka si mud. Tong ceu jangan jualan. Bae we atuh. Kira rek ka dieu deui. Nyandu ka teu puguh. Kata bawa tanya. Ampun aja teu bisa makalan duit. Cek Celin harita anu memang kasih mud teh leutik bager ka Celin kasih mud mah. Tah dahar tah naon ti keur leutik we. Antukna mun teh narima rokok da dipaksa harita. Akan bae ceu nuhun pisan ieu rokok oge ya. Juga tuh. Juga rek maturan ka Ece amening geus atoh da aing sok karek keueung ngajaran teh mud. Nya arek ieu ala Ece rek ka dieu teh cenah aya bayak kieu teh nyebut rek ka dieu cenah maturan. Saha ceu? Si Naya rek ka dieu cenah tapi Oh si Naya budak namang Amir. Nya budak eta ge SMA nya ceu. SMA geus keluar maneh teh. Nah hayang neangan gawe cenah. Bawa tuh ka Bandung juk. Nah, ada orang kita. Tuh gawe mun urang gawe mah poa dibawa meureun ke urang ceu. Cek si mud harita. Atuh nyajung atuh. Asing hati-hati nanti sing salam di jalan sukannya bisa tuh nyimpang deui. Atuh cenah apurannya. Cek si mud harita bari salaman.
Celin harita nu nuturkeun nepi kana lawang melong neuteub hari ka si Imud anu ngaleos. Dedeh teuing si Imud teh karunya sebenarnya mah. Diakeun ku saha-saha si Imud teh. Untung aya urang Bandung anu sok pager ka si Imud. Cek Celin harita dina hatena mangkarunyakeun ka si Imud anu memang kasebutna perhatiin we ti leutik nepi ka ayeuna teh si Imud. Indungna di Mekah bibi-bibina da kurang perhatian si bibi mah komo boga budak dua atuh da geus garede ongkoh sarua ampesanapeun si Imud we da budakna teh. Nya da kumaha deui meureun aya geus boga keluarga mah dina ieu oge nya eta ge henteu gaplah daharna naon di si bibi. Duit diberean heula duit inungna anu di kana ATM bibina ke mun ngirim teh kana ATM bibina ke nya meureun daek teu daek we kudu meraban si Imud teh duit inungna lain masalah bager si bibi nah kitu. Waktu nu geus nyerelek harita kapeuting si Imud hadu ngadekul di kursi. Akina harita nyampeurkeun Bah Jimin. Bakat si laing aya geus ngadekul kawas kitu nya kunaon sia teh Imud boga ada teh kawas teureub deuleun. Cantul bari ngaul ngamikiran naon sia teh. Naon ari aban teu mikiran naon ing mah. Oh kur ngadekul kieu Atuh mah ngadekul teu mikiran naon TV teh disetel tatel atuh TV teh sia teh. Kahayang. Cadana kerana budak teh yeuh. Cek si Abah sok tersepeun ka si Imud anu sok ulang-ulang teh kuduna teh ceria we ningali si Imud. Ulah batur neuka inget naon teh. Abah mah kuno. Cek si Imud bari ngaleos. Cada sia nyebut kuno ka aing deuleun. Alam cada dia make jeung nyebut kuno ka aing sagala rupa sia bangsat dia. Cek si Abah harita kukulutuk we henteu kadengeun ku si Imud mah geus kaluar si Imud. Si Imud adu ngadekul harita dina kursi nu bolong-bolong teh ngalamun anteg mikiran bieu cikeneh anu kanyahoan ku manehna ira. Si Imud teu bisa mempohokeun kana cikeneh pengalaman manehna kakarge sapoe bobogohan ira geus aya nu nyabet ku batur. Emang silin kahayang ira tapi da aya katingali paduduaan kitu mah nya meureun ngalayanan we dianggapna cek Imud mah meureun keun mah heueuh ira teh ngalayanan. Sabab titahan indungna ira ge tadi geus mungeun ngan titahan indungna kudu dibaturan. Atuh kapaksa ira teh maturan pangjuguhankeun itu jeung ieuna nu saterusna ngobrol tur mere nomor HP segala rupa. Imud harita dina pikiranna bener si era kaing tega make jeung daek jeung lalaki lain deh aduh nempo aing budak leutik meureun can dewasa meureun kelas 3 SMP pasrah we aing mah bae si Rama memang geus gede geus kuduna we meureun boga kabogoh kanu dewasa si Rama kaing mah da cek Imud anu pasrah we harita anu ngarumasakeun manehna masih kene nog. Sedangkan ira mah memang keluar sekolah bisa jadi kawin sebab umurna anu memang geus kolot. Kasebutkeun kelas 3 SMA mah geus sawawa cek paribasana lamun teu diteruskeun bisa jadi kawin. Sedangkan Imud mah masih kene panjang lengkah komo ayeuna bari jeung ka Bandung mah teu nyaho nasibna mau di Bandung teh kawas kumangkena. Mod bapana akina ngagarohan. Naon Bah? Ka dieu sagedeung si aing. Mu dari tadi kokorojat. Gek diuk hareupeun ba aki. Aya naon Bah? Si laing teh isukan teh jadi pan ka Bandung. Oh jadi. Yeuh dengekeun. Jiga-jiga nama teteh maneh di Bandung teh. Cek pirasat Abah mah jika narek nitah sakola laing di Bandung euy. Jadi si laing isukan ya tatahar we bisi si laing langsung sakola di Bandung. Sabab da manehna mah jalma beunghar gampang ngagilak-gilak itu jeung ieuna. Maneh bisa langsung asup gawe sakola di ditu aya ku duit mah panana naon oge. Meureun Bah. Lain meureun sia teh. Si Mahyana pernah ngomong ka aing. Cadah dia manisok naon teh sia kakolo teh dengekeun aing ngomong teh. Lain seuri sia penguk sia Sok ngamak wae abah teh kawin teh di. udah manehna tuh dah bedegong alam cadah ti bareto teh teu ngarti sia
maneh teh nelpon ka dieu minta maneh cicing di Bandung, sekolah di Bandung. Hari abah kan cek teh tanya we si Muna, cenang kewe orang telepon si Muna tah ka Bandung rek ditanya tadi perkiraan abah teh maneh teh titah sekolah di ditu Mud. Dae kira-kira si lain ha. Nyawing daek pisan mah sekolah di Bandung mah tuh Cek si Mud atoh mun nya teh mah dititah sekolah ku teteh nu dianggap lanceuk we ku si Mud mah. Sabab bageur Adiba jeung Mahya teh. Adiba jeung Mahya teh anu geus ngabogaan budak parawan. Nya etana anu ngaranna Neng Pipi. Anakna Mahya anu geulis rancunit. Teu jauh jeung Inung we. Inung bapana geulis, anakna teh leuwih geulis anu ngaran Pipi. Pipi jadi rebutan di sekolahna. Kunaon Mud ku Mahya jeung Adiba titah cicing di Bandung. Kahiji Neng Pipi teh anu memang ayeuna keur sakola. Kasebutkeun kakara asup kelas SMP kelas 1. Neng Pipi sanajan kelas 1 SMP tapi awakna anu memang jangkung Neng Pipi teh beda jeung batur-baturna anu lain calaleper. Sedengkeun Neng Pipi mah bener jangkung ngan perah awakna memang teu saimbang, awakna da jangkung leutik we ngan jangkung ngajeling di sekolah teh pangjangkungna we. Umurna nya kelas 1 SMP sabaraha taun. Beungeut anu geulis, rupa anu matut tangtuna. Teu jauh tinu jari bapa anu kasep jeung indung anu geulis. Anakna teh leuwih geulis, leuwih manis tibatan anu jadi kolotna duanana. Alasan eta Neng Pipi anu hariwang nekeranan. Neng Pipi pernah diantir-antirkeun ku supir oge teu cocok. Mungeun Pipi teh. Aki-aki nyebutna teh. Geus aya kana 3 atawa 2 na Pipi teh. Boga nu hiji pamuda pernah. Rada colonos cenah cek Pipi teh. Mung keluar. Anu terakhir nu katiluna. Bapak-bapak geus wisan, mung hapeuk cenah nyebutna teh. Tampikan budak teh. Kunaon teh bersih, sehat. Nu matak Mahya jeung Adiba arek mawa Mud ke Bandung teh lain naon kahiji jang ngajaga Pipi. Sabab Mahya geus apaleun kumaha hebatna si Mud. Nya kitu Adiba nu jadi indungna. Nyahoeun kumaha hebatna si Mud nu tangtuna percaya 100% ka si Mud mampu ngamankeun anu jadi anakna. Ya anakna teh kasebutkeun jadi irongan jalma-jalma. Pemikiran Mahya piraku teuing manehna kudu saban poe ngantirkeun anu jadi anakna sabab manehna oge boga pagawean itu jeung ieuna sedengkeun Pipi mung diantirkeun ku nu lain keukeuh hayang ku bapana atau ku indungna. Sabab ngarasa nyaman diantirkeun ku nu jadi kolot antar jemput ku nu jadi kolot daripada ku batur supir anu bau ladu cenah nyebutna teh. Mung we sama sakali. Antukna Mahya mutuskeun jeung Adiba pikeun narik Mud ka Bandung ti Bogor, pikeun cicing di Bogor ngan ca diomongkeun ari ka Mud mah kakarakan jadi akina hungkul atoheun akina oge da memang rada jengkel ka si Mud teh. Oge taradaekeun gawe di lemurna oge si Mud cicing ngajentul keur mah heueuh da sakola jarang balik si Mud teh. Sakalian balik dinya molor we tawa ulin si Mud teh. Taya lian ulina teh nyaeta di warung itu we tempatna teh ulina teh. Datar aya baturna si Mud mah. Mungeun jeung batur-baturna teh padahal batur mah sok ngurek itu jeung nguseup itu. Mung si Mud mah anehna teh. Cicing we teh batan diajak nguseup diajak ngurek ku batur mung we sama sekali si Mud. Cicing we ngajentul. Mun bosen di imah nya ka Ceulin di warung ngajentul. Si Mud mah sok kadang-kadang dititah ku Ceulin panyokotkeun itu pamau lumayan yang udud-udud mah aya si Mud teh. Nyara eta ge teu kakurangan si Mud beda. Dipenuh ku bibina da duit indungna.
tapi lumayan we si mud dan teu ngedul sebenarnya di imahna ngedul si mud teh matak jangkeleun akina teh si mud anu isuk-isukna kakocapkeun geus ngobrol peutingna jeung aki jeung ieuna pamitan ka sararea katut ka si bibina mah teu nyahoan si mud teh lamun dititah cicing di Bandung ngan mere ongkos itu jeung ieuna mamatahan weh antukna si mud harita lempang isuk-isuk sekira-kira jam 8 pakai jaket jerona make kemeja pantas si mud teh siga budak SMP sebenarnya ai geus make kitu colonos katingali teh belang etana bulawuk lamun geus make baju SMP celana ponok awak jangkung nya ngaran-ngaran SMP atuh da sing digaya-gaya ge anger we celana ponok si mud teh katingali budakna teh ayeuna mah make celana lepis sepatu alus da boga adiba atuh jeung mahya segala dipangmeulikeun mun ka Bandung pangmeulikeun pakaian itu jeung ieuna dibawa ka supermarket itu jeung ieuna pokona ngeunah we si mud mah antukna si mud lempang harita mawa tas genongna anu disangkehkeun dina tak-tak belah kencana henteu diganong si mud tarlaikeun ngaganong tas si mud disangkehkeun we gaya nekeranan make jaket anu lepis si mud sirah anu kulimis lantaran tos mandi rek ini teh muwuh kasep beuki kasep we si mud sanggeus kaliwatan jembatan harita melong ka imahna Mang Tatang anu persis aya hareupeun imahna Mang Tatang duh sirah ya eueuh nya ceuk mud anu ingeteun ka ira anu mudah-mudahan ira teh geus init sakola sabab lamun can init sakola masuk bingung kumud pasti bakal bingung we sabab ira bakal ngerenyeng terus mung ditinggalkeun peuting wae ge kakara kitu manehna geus ceurik nya komo ayeuna nyaho mud geus katingali make pakaian dangdan alus arek init ka Bandung pasti we bakal riweuh kitu cek pamikiran mud para mitra kaum dangu sadayana mud harita nu nyebrang jalan saterusna mud harita nangtung hanapeun tangkal sawo teu jauh jeung imahna Mang Tatang nyatana imahna ira mud harita ngareretan we ka kamar anda ka tempat ira sok cieun jol keur kitu mau digeroan harita ku inuna ira mud mace cek mud harita nu nyampeurkeun rek mana geuningan aduh menikat kasakpi menikat keren kieu euy meni sigan geus dewasa ieu mah kasep ih arek ka Bandung puguh ceuk teh ira sakola kakana cikana init jeung bapana oh nah ka Bandung ning aya naon teu puguh dititah ka Bandung puguh ceuk oh kitu mana saliwat masih kan geus dewasa mud heeh puguh ge telepon kira-kira mudnya nah budak teh video call deh halo assalamualaikum Ira kenapa video call naon deh mah tanu Ira tah baju nu eta pangkat jerokeun mah nya bisi hujan aduh puguh poho tadi teh anu mana Ra Ira si Mud dari ka Bandung gara mana si Mud mah iya si Mud Mud si Ira ya naon cek iya
Mun harita nyokot HP anu di video callkeun ku Ira anu nitipkeun baju lantaran bisi hujan katingali geus angkeup lantaran Ira anu poho cenah ditapak ka jero kamarkeun. Ira anu neuteum seukeut ka Mud anu kasep make pakaian lepis itu jeung ieu sakumaha ilaharna budak pemuda. Mud, kamu jadi inget ke Bandung, Mud? Cek Ira harita bari urat teret ka kenca. Sabab di belah gigireunana supir nu jadi bapakna supir teh. Samu Ira kadenge harita ku Mud. Si Mud, Pak. Mud harita ku ti baseuri we. Sakolara. Cek Mud harita. Ai bapak mana? Cek Mud kelah nanyakeun bapana. Aya, iya kan nyupiran. Naon Mud? Cager mang teu panggih wae geus lila abi kamari kadinya teu panggih. Nya kitu hirup di jalan Mud dah. Teu papanggih ceuk sapan penting-penting kapan kapanggih. Kurasa kolepat. Rek ka Bandung mangnya, minta doana we. Nya Mud sok didoakeun sing salamet Mud nya. Ira rek mulang deui atuh. Duka tuh Mud, duka rek sekolah di Bandung, di Bandung meureunan. Mud, sekolah di Bandung. Cek Ira harita langsung we nyelap omongan anu jadi bapana. Ya, nya jiga nama teh. Cek Mud harita make nyebut teteh deui ajeuna. Ira nu teh malan harita katingali dina panonna ngarana Jemeng. Siga rek ceurikan pada heuh aya bapana era we gula giru ku Ira teh harita di elap. Yang satu tehnya itu aya mobil. Cuy, Cek Mud teu nunggu jawaban. yang satu Iranya karena itu saya mah di kajerokeun baju seberapa hiji gitu. Opat mah geus gararing lebar soalna mah. Cek Ira eta rada dareuda. Indungna kerung barang ngadenge Ira nu dareuda kawas kitu. Nu saterusna Ira langsung we maneuman HP. Kunaon si Ratu siga nu rek jebleh di budak teh. Cek Hampurannya salam we ka kabehanana ka Ira nya pang namanya. Hampura kitu. Mun ayeuna rek ini tuh geus aya angkot na. Cuma tuh Mud hampurannya oge. Ira tuh sing rek direun aya sekolah di Bandung meureun Ira tuh mau papanggih meureun. Nya sering meureun wingi ka dieu ceuk, mudah-mudahan we. Nya ceuk nya. Entos Assalamualaikum. Waalaikumsalam jugbunnya. Hati-hati di jalanna. Antukna Mud harita naik kana angkot. Nu kabeneran dihareup angkot teh kosong ku aya duaan eta ge budak OSIS sungkul di luar teh budak SMA. Mud anu naik angkot anu geus apal jalanna ayeuna mah geus dewasa ongkoh meureun. Mud teh sakola ieu dina waktu harita geus jelas rek ka Bandung. Ngaliwatan sakolahna angkot teh. Liang. Mohon mang Mud harita turun di leuwih liang nu saterusna naik mobil anu paranang siang. Atana pinu ka Merdeka. Eta kadang-kadang 2 kali, kadang-kadang 3 kali naik mobil teh. Nu jelas mah ka Merdeka we gitu. Deka yo. Jang, Bogor. Bogor mang. Harita Mud naik harita. Keclak naik kana Bogor. Teu kacatur di jalana Mud harita geus nepi deui ka terminal, malah geus nepi deui ka Baranang Siang. Mud harita ngadaguan bus anu ngetem lila na keranan. Aya kana sajamna leuwih eta ngetem teh nyebutkeun rek init cenah. Mobilna mah geus surung. Tapi teu daekeun maju-maju. Mud harita di terminal digulung ku tukang dagang. Jang jeruk. Yang badai ya. Di terminal Baranang Siang. Ceduk sirah atana teh Mud anu pula anu sasarean Mud teh bakatku kesel. Ceduk sirahna teh harita ku juru dagangan harita didupak. Mud teh ngulisik.
tuh bawa omong cicing we kakara ai mun geus hudang mah harita eta tukang dagang teh jang jeruk jang jeruk mau amang duit cek si mud harita mah kokotak jang duit mah dari jeruk mah ye tak ulah lieur tempat tuduh dina mobil budak sarbel ye jeruk mah mau amang 15.000 jang 10 mal aya nu dagang 15.000 10 mah udah mau amang atuh cek mun harita nu jengkel lantaran eta diasong-asong kana pala beungeutna cik atuh cek urang mah gitu ya tuh 15.000 bae 20.000 aing sah tah mau 20.000 tah nanti 20 siki tah aing mah tah bae 15.000 tah cek mun eta cek nu dagang harita ditaekeun yo tah 20 juta mau emang moal tuh duit tuh nesa ongkosin duit nage cek mun harita piraanan jang atuh nu kieu lah dihakan heueuh ieu teh da atuh lain teracun atuh ieu teh mang aya dagang teh sok maksa cek mun harita penumpang nu lainna harita anu marlongkeun ka mod nu ngararomong da memang pedagang dinya loba ngagulung dinya teh anu meuli hiji teh garulungna teh aya kon opatan limaan supaya dibeli meureunna kekeh we mod mambung tegablek mobil liar tegablek duit liaran atuh tampang we make baju lepis mod anu amarah harita ti tukang nang tuh mang ngomong naon sih dagang deh nu bener atuh cek mod harita dagang nu bener sian nu bener sia cek tukang dagang bari ngalios mod harita ngacejek kana pala bujur eta nu dagang atuh purusut we didinya keneh jeruk mana mau purusut harita lantaran lesot tina cekelanana aduh cadas ya cek nu dagang harita bari luncat nu saterusna balik deui ka mod anu nang tuh cek uing oge ulah sok macam-macam mang si didagol ku aing cek mod harita nu geus nemongkeun wawanena dina waktu harita da anu geus gede mod atuh jadas ya ngajago maneh di dieu euy cek tukang dagang harita bari sereuweul nyereuweul ka mod anu mungkapi heulaan harita cebret harita mugah harita langsung ngahajar cukang irung eta jalma cer kalayang eta jalma langsung kahanap pru ti gugulutuk dina labang mobil lantaran aya tangga teh geuningan mun harita anu pok ngomong sadi maneh naon sia cek mun harita tuh da cek nu dagang harita bareng peos salah saurangna jalma nu awakna busekal harita sia ngaributkeun di dieu sia cada sia urang mana sia aing mah teh urang leuwih liang cek mun harita leuwih liang sia eta jalma ngahumatkeun leungeun lantaran kesal meureun ka mod anu nang sigah nu nangtang mod harita anu tibah nyempeng kana pelebah beureub eta jalma nu saterusna ku mod dipencet eta beurutna karakak kadenge ku mod harita nu saterusna mod harita langsung ngahajar pelebah dadana make dampasukna mod hiu cebrot celeng eta jalma langsung ngacreng nepi ka hareup harita teh kubrak eta jalma ninggang ka konektur anu kakararek asup harita kana lawang astagfirullahaladzim cek konektur harita kunaon ieu teh kurang ajar cadas ya awas ya cek eta jalma mod harita leumpang lalaunan gerowak saterusna mod luncat harita keluar ceprot sabaraha kali harita proyek sabaraha urang nu datang harita rek mantuan ka jalma nu disiksa ku mod harita nu teu cicingeun awakna anu lingas sapada harita ditembongkeun ku mod wawanen mod ayeuna ditembongkeun eta jalma nu ngaroyok harita kabeunangan kabegena sakolepat leungeun-leungeun mod jeung sukuna harita nu ngahajar ka musuh-musuhna nu aya dirinya ceprot cungkal jalma kabeh eueuh nu nganggap mulia ka mod kabeh ngoleper harita lantaran teungeulan mod suku jeung leungeun harita niban kana awak manehan kacida pisan kuatna nu antukna gemprah di terminal mod harita malalunur jelema teh sama sakali sageus kitu mod naik deui meuni santai na kerangan asup kana jero beus teu naon ujang cek bapak-bapak teu naon mang
Tung manting mang nu kitu mah. Nya bener Jang. Ya bener jangan apa gue lagi boga tadi dipaksa nih. Ih, pika sebelen keranan. Cek ibu-ibu aya mah dina mobil mah recet ngomong nyakeun. Itu jeung ieu na. Tadi mah kamarana mah teuing jarempe we leuwih-leuwih 3 angan nu katincak harita. Ayeuna mah meni reheng di jero teh. Tekung serila mobil harita geleuyeung. Mod harita ditarempokeun ku jalma-jalma cikeneh ti handap anu dararagang miris harita ningali jalma anu memang gagah nakaranan dina mobil anu maju terus ka jalan tol. Palamitra kaum dangu sadayana. Mod dina beus harita teuing kunaon kenek teh da teu menta ongkos ka mod atuh. Cacakan embun teh diuk ditogangeun kenek di hareup. Diliwat we nu gigireun mod mah dipenta ongkos. Mod harita kerung. Nah, aing teh dipenta ongkos. Aneh poheun kitu. Sanggeus kenek tur balik di kadinya. Mang, iya ongkosna. Wios ujang wios. Tangtuna para penumpang nu lain ge surti jeung hati. Sabab cikeneh ningali kejadian di terminal. Sararea harita cicing weh, eun wareni ngomong. Mobil harita nepikakeun ka rest area tengah-tengah. Sararea harita eureun kasup mud harita nu turun culang cileung mun teh bingung. Harita digeroan ku bapak-bapak. Jang, ka dieu Jang. Nu tetela eta teh geuningan supir beus. Naon Mang? Cek mud. Ka dieu. Dari dia tuh. Cek bapak-bapak bari ngaleng ka mud. Asal mana Jang? William abi Mamang. Oh, ti Leuwiliang. Terus arek ka Bandung teh ka saha? Ka Lanceuk, Mang. Oh, Lanceuk di Bandung. Nya. Teh kemana itu teh? Ieu Bang dari dia yeuh, jeung Mang geura yeuh, jeung supir jeung kenek tuh. Loba tuh batur tuh kenek tur tuh. Oh, mayar Mang. Keun bae da gratis ieu mah yuk. Mau diajakan dahar dina mobil atau napi di restoran. Anu memang geus diajangkeun jeung supir, gratis supir jeung kenek tur. Antukna mu dibawa dahar, mun ngalimet we. Sanggeus beres dahar mobil maju deui. Mu diajakan ngobrol we ku kenek itu jeung ieun. Wah, memang Jang teu diwarah mah di dinya mah geus ripuh pokona mangan untung. Ujang mah boga wawanen. Atuh da kesel Mang ye sirah di dagoran geura ku eta ku dagangan. Sina hudang leuwing teh pukul tunduh. Ngarjang bakal kitu da eta mah di dinya mah lain sakali 2 kali. Loba pasear teh ngan pada heuh batur masuk kadang-kadang nyari nu wani mah aya, nu wani ge ngajak gelutnya anger ujung-ujungna bubuk Jang. Udah dirampok atuh lobaan jelmana. Ujang mah hebat atuh bisa ngelehkeun jalma sakitu lobaana di terminal. Sok ujang kadinya deui keur jago lamun teu tararungkul Jang. Ada lain jagoan Mang ada. Bongana we. Nyakeun bae Jang lah. Diwarah tuman cek naik tur harita nepi ka Bandung teh ngobrol we jeung mud harita nu aya tukangeunana mud. Da si Mang dina panto hareup. Sanggeus tepi kaleuwih panjang eta mobil cerut mud turun. Terus ka mana Jang? Cek naik tur deui harita ngomong deui ka mud. Rek terus ka ieu Mang. Ka Pagarsih. Oh, nya tuh naik eta we Jang tah. Atawa naik bis kotang ke turun di ditu da kaliwatan ka jalana.
Nyamang puge. Cek mood harita saterusna pamitan ka kenek nu bager harita teh. Mood lempang nuju ka nanti keluar di terminal nuju ke tempat bis kota anu aya di sabeuleunana bis kota teh. Eta bis kota teh loba karana nu kadago nu kaledeng nu kemana-mana we. Mood harita naik bebas nu pokona harus ka ditu we dangke bakal ngaliwat ka tempat eta daerah Cibadak. Geuyeung mobil bus anu geus pinuh teh harita maju ngageuyeung tekung silila mood geus nepi deui kan dituju. Mood harita turun di parapatan. Nu saterusna mood leumpang da teu jauh ti dinya, piraku teuing kudu naik angkot mana. Leumpang we mood. Sanggeus nepi ka imah anu memang kasebutkeun mewah. Eta imah teh memang teu gede imah teh, tapi mewah. Imah 2 lantai. Nyatana Imah Mahya jeung Adiba warisan tinu jadi di mapana Mahya, nyatana pasubur anu ayeuna geus almarhum. Barang nepi harita satpam geus apaleun ka Mud sabab lain sakali 2 kali Mud teh sering ka dinya. Oh jang Mud, mangga kalebet jang. Cek satpam nu geus mukakeun lantaran katingali rentang-rentak Mud harita. Si tetehna aya, Pak. Cek Mud harita. Aya sarea. Cek satpam oge sarua. Sanggeus kitu Mud harita langsung we leumpang kana pantot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadenge ti jero nu malan. Tetela geuningan anu jadi inung pipi nyatana Adiba. Mud, sakajero Mud. Lantan si Aga aya dah. Teh can angkat kitu teh. Cek Mud sopan. Acan. Ayo kajero. Mud teh sorana kadang-kadang ngagerengkeng gede, kadang-kadang leutik, ada budak keur mujina kitu. Kadang-kadang gede we sora dewasa gitu kan sok dicampur ujung-ujung ngalik sorana teh. Ka dieu ieu Mud. Damang teh, Cek Mud bari ngasongkeun salam ka Mahya jeung Adiba. Bari suntangan. Alhamdulillah kumaha lagi di Bogor. Alhamdulillah, Sok dieu heula tenang lah. Adiba nu ka dapur harita nitah ka si bibi pangieunkeun cai tu jeung ieuna. Tekung sirila trik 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 cenah nu tangga turun ti tangga luhur. Anu tetela geuningan anu turun teh Neng Pipi. Anu apaleun tang tuna ka Mud. Neng Pipi damang. Mud, alhamdulillah damang Kang. Cek Neng Pipi harita anu imutnya gelenyu. Mud harita tiba seuri we. Wanoja anu kakara kelas 1 SMP teh duh menikot katingali angleng nakranan kan Mud teu bisa kumaha-kumaha dah tuh dah. Anakna Adiba biar aku teuing cek Mud. Nya ningali Mud ke da normal geulis eta teh budak teh. Tapi da teu bisa kumaha-kumaha tiba luar balieur we jiga eme. Neng Pipi harita dieu. Ame dongkap Kang. Mun pugu Neng. Teh sakola geuning. Anu keson teh siang. Jam 12:30. Oh, jam 12:30. Cek Mud dari teh bari ngareret kana jam dinding. Anu tetela manehna nepi ka dinya teh geuningan 11:30 ge kurang. Lancar jalan Mud. Ya lumayan, alhamdulillah teu pati macet ngan lila di rest area we tadi teh. Cek Mud harita ngabejakeun. Dareula juga tujub. Can hayang alang kewe. Nyata sareng atuh sareng Pipi yuk. Da Pipi kita sentuang. Cek Pipi harita nu ngajakan ka Mud anu geus wawuheun tang tuna. Yang kewe mah. Cek Mud harita ngangkekeun. Pramah hayang hatena mah. Ngapera nya pura-pura we teu lapar Mud teh da ayeuna mah geus boga. Teu kawas baheula. Mud teh ayeuna mah geus boga kahideng ayeuna geus dewasa ngaranna geus
ngaran-ngaran geus boga kabogoh ka anu saluhureun atuh da nyage ka karsa poe geus disamper heulang eta kabogohna teh. Nyatana ira mod harita anu nginum rek nyeun kopi mod angke WA manis sagala engke bi panggilkeun kopi ya 2 we jeung abi bi cek Mahya harita anu ditanyaeun ka si bibi tukang sirila si bibi harita geus sigap panggilkeun kopi jeung mud jeung Mahya. Dengan juga tuh rek dahar mah pipi. Jika diiba harita nitahkan jadi anakna nu can init wae nyebutkeun rek dahar teh. Engke weh. Rek sakola. Cek pipi teh. Pipi harita nu tungkul weh. Banget anu geulis menika tingali hejo carulang banget aduh mentak lemes nakaranan anu ningali. Sakola teh di mana kitu neng pipi teh? Jadi itu dia sama hiji. Oh, dia sama hijinya. Pugumut bantak maneh dibawa ka dieu teh. Lain sama hiji sampai hiji. Mantak ke teteh peuting nelpon lain naon. Kira-kira lamun mud sakola di Bandung daek. Daek, Mud kuarek diasupkeun di sarua di sakolana pipi nu kabenaran pipi ge daekeun pinya sareng pipi cek pipi harita akan meureun tiasa moalnya ada abi makan di sekolah nanti ieu. Wah pokokna mah gampang ke lah diuruskeun ku pasti bisa pokokna mah. Cek Mahya bari serinya tang tuh bisa tidak Mahyawan make duit atuh da keur mud ge lumayan wen teu bodo-bodo teuing nya ge can pernah juara ka hiji tapi mud tapi kasebutkeun nya pinter we sakitu nama da pertengahan ka luhur mud mah sakolahna kasebutkeun anak otakna teh gitu teu eleh waktu beuki nyerelek mud oge harita ditempatkeun di ruangan luhur di kamar luhur belah hareupna kamar pipi sedangkan di tukangna nyatana gigireunana kamar mud belah dituna saeutik kahalangan sakamar di tengah-tengah toilet eta teh. Jadi mun toilet teh di pipinya da teu eueuh ke toilet di kamar. Di luhur mah kajaba mun dihandap di kamar kabeh. Mun di luhur mah tengah-tengah kamar teh eta toilet teh kudu kaluar heula. Nya titi pipi atawa mud di kamar tengah mah anta di luhur mah. Antukna mud harita pas sore ka luhur nyimpen buku nyimpen itu jeung ieu nah anu memang titah dibawa ti Bogor dibawa we ku mud teh da gampang buku mah di dinya ge loba tinggal meuli gitu cep Mahya teh kan peda bisi aya pelajaran anu perlu dibawa we ti Bogor nu penting-pentingna gitu mud oge sebenarnya teu bebeja kana jadi bibi narek ieu di Bandung da can apal teh ya paling oge cenah engke we mun balik ek bebeja mah cenah kitu nyakeun bae cenah cep Mahya. Sedangkeun neng pipi anu geus diinit harita dianterkeun ku Mahya da mung ku nu lain teh iwati ku Mahya mud harita kahandap deui adiba anu kabeneran aya teu ka kantor adiba teh da adiba jeung Mahya teh beda perusahaan adiba nyekel perusahaan anu warisan nu jadi bapana we tangtuna ayeuna jadi ku adiba di Cepengna sedangkeun Mahya mah tetep we di perusahaan anu jadi bapana nyaeta di toko subur. Mud teh gimana diajar mobilnya. Duh katu teh buka bisa nuka moal ya pasti bisa diajar mana sadar lagi cara nu bisa teteh si age kabeh ge nu bisa ngan peda diajar kan jadi bisa meureun engke ku si ade diajarkeunnya ameh naon teh ameh bisa li ameh naon ih. Oke, maksudnya teteh lina naon ameh ka sakola bareng jeung anu jeung pipi anu sakalian si teu bisa nganteurkeun tapi si teteh teu bisa nganteurkeun kan ku mud meureun dibawana
si pipi wae geus lumayan bisa rada bisaeun ngan teu meunang udah leutik keneh masing bisa oge. Emang pipi bisaeun nya bisaeun pipi mah ngan pada teu meunang cek teh ulah waka nya lamun di komplek mau sok mamawa nyobaan gitu kukurilingan gitu ngalancarkeun we tambut mangke mah wayahna kudu daek da mun bae kelas 3 kan sakedeung di kelas SMA. Terus mau SMA di mana teh? Yang di dinya keneh. Duh, tapi mun kan sakedeung deui teh meureun di Bogor sakola SMP teh meureun. Nya kudu sabaraha bulan deui kitu mun. Nya duka 5 bulan duka sabaraha bulan deui pokona sakedeung deui we bujian. Yang geus bae teh naon. Ujian mangke di Bogor we. Anu mah geus we di dieu heula. Atuh kumaha sakola teh? Yang gampang ge bisa diatur lah. Cek adiba harita. Nu penting mah ieu mah. Sakola heula we di dieu. Bisa engke diajukeun lah pokona mah di dieu. Kajenting teh ujian oge bisa dipindahkeun ka dieu. Nyai bisa nama teh naon teh. Nya sok teh naon. Cek adiba harita. Pokona mah naon bisa we gitu cek adiba mah. Teuing masalah pokona bisa we geus. Antukna mood teh isukanana. Kakocapkeun isukanana. Mood anu diajar kana mobil ngalalanyahan heula di salah sahiji perumahan anu aya di daerah Bandung tangtuna. Kelayang geleyeung mun teh hampir nabrak tukang beca malahan. Tapi da tina naon. Lantaran geuat gentak di rem harita. Mood kewilang calaka